tengah lakukan, tengah realisasikan bentuk pujian anak, tepantas, tepantas. Tah puji secara istilah, teh, kos gitu. Pilun yan biu pagawean anu bijil, nonton. Pagawean anu bijil, mana tadi teh? Pagawean anu bijil ku sabab ngagungkeun ka anu mere nikmat, sabab nu mere nikmat, sabab nu mere nikmat geus mere nikmat ka jalma anu muji. Au qarihi atawa mere nikmatna teh ka salianti jalma anu muji, ka waladihi sabrikeun ka anakna. Duh hebat euy si anu geus ngajarkeun anak urang, tah kitu. Datang mawa naon? Mawa wuduk, mawa beas, mawa rokok. Wa zaujatihi jeung ka istrina, duh hebat euy si anu geus ngajar rutinan istri urang. Datang, henteu hebat doang. Henteu hebat doang. Kudu dijeblageun, sabab tara mararikir teu dijeblageun mah. Naon hayang lain-lain, nauzubillahi min dalik. Tapi ieu ngekeukeun, da teu dikitukeun mah teu daek mikir. Lain berarti kudu mere lain, tapi perhatian anu kudu tembong. Perhatian anu kudu zahir, heuh beb. Perhatian. Perhatikeun tuh Habib. Perhatikeun Habib nepikeun ka serak-serak kitu nya. Lain alus euy Habib sorana lain nu kitu na lain. Tapi realisasina pencetan. Eta nu disebut hakikatna sebuah pujian. Sawaun kana zakiron bilisani, sarua wae bari diucapkeun ku lisan, au mahabbatan bil jinan, atawa rasa cinta dina hate, au amalan atawa ngamal atawa ku perbuatan, wal khidmati bil arkan, jeung khidmah ngalayanan ku tingkah laku. Alatihial a'dho nyaeta anggota tubuh urang, mencetan. Merhatikeun duh ustad, kentengna bocor, aya ustad itu kebenaran kenteng, ustad turunkeun ku abdi. Gitu nya. Ustad keur naon? Nungtun motor, motorna kempes. Ustad geus turun, tinggalkeun motor mah. Ganti ku motor anyar. Naudzubillah nya lain berharap tapi supaya naon? Supaya benar-benar mantak dijeblageun sekaligus. Supaya paralel. Soalnya lamun teu kitu, ke ustadna berharap, ustad berharap doraka. Kunaon sih ustad berharap? Sebab mustamina teu mikir. Ya, mun mikir mah mun biasa mah berarti ustad moal berharap, Habib moal berharap nya. Moal berharap lah da, geus gede bae teu berharap. Teu berharap. Teu doraka nya. Aman kabeh ya? Aman. Aku berhenti berharap. Aya laguna eta. Tuluy syukur, paham teu nepikeun ka dieu alhamdulillah. Pujian teh paham teu pujian nepi ka dieu. Budak roh, paham teu anu disebut puji nepi ka dieu. Secara lugah, secara lugawi jeung secara istilahi paham teu? Paham ya? Paham. Sok action ente ka Habib, action ente ka Habib. Lakukeun ku perbuatan tadi, ku perbuatan. Tiga elemen kudu kaluar kabeh. Pujian, alhamdulillah, insyaallah. Era nerangkan ieu teh ciga we hayang. Ge make helm. Tuluy naon sih nu disebut syukur? Wa syukru fil lugah. Tah, naon sih nu disebut syukur? Syukur secara lugawi muradifun lil hamdi fil istilahi. Syukur secara lugah teh secara bahasa eta sarua jeung hamdun secara istilah. Balikan deui urang evaluasi. Hamdun secara lugawi naon? Hamdun secara lugawi teh naon? Muji ka seseorang kusabab, muji ka seseorang dengan pujian yang baik kusabab manehna geus aya kebaikan ka urang. Atau muji ka seseorang
atas kebaikan anak ka urang atawa henteu berbuat baik ka urang tapi sikapna layak dipuji. Eta pujian secara lugawi. Pujian secara istilahi, sebuah pekerjaan yang timbul, sebuah pekerjaan yang timbul, terus kena tuh, sebuah pekerjaan yang timbul, sabab ngagungkeun ka zat anu geus mere nikmat, sabab ngagungkeun ka zat anu geus mere nikmat, sabab eta zat anu geus mere nikmat, teh mere nikmat, ka anu ngagungkeunana. Tanya, berarti eta pujian secara istilahi. Tah pujian secara istilahi teh eta teh definisi syukur secara lugawi. Sigana syukur istilahina lebih parah deui. Berarti lamun jelema henteu ngaaplikasikeun, henteu ngarealisasikeun, henteu action sebagai bentuk pujian, maka eta jelema henteu bersyukur. Secara bahasa pun dia bukan seorang yang bersyukur. Komo secara istilahi murid. Berarti definisi syukur secara lugawi teh nyaeta fi'lun yanbi'u an ta'zimil mun'im bisababi kaunihi mun'iman ala syakir. Tadi ma'alal hamid aina ala syakir. Pagawean anu bijil ngagungkeun, ngagungkeun ka anu geus mere nikmat ku sabab geus mere nikmat ka anu syukuran, ka jalma anu syukuran teh. Kunaon maneh syukuran sabab urang dibere nikmat ku Allah, tah ieu teh bentuk ngagungkeun urang kana nikmat anu diberekeun ku Allah ka urang. Eta syukuran. Berarti lamun aya jelema tara mayar budi, eta teh jelema teh teu syukuran secara lugawi jeung teu muji secara istilahi. Nepi ka dieu paham ya. Teruskeun deui saeutik deui. Wa syukru fil istilah. Jeung naon sih nu disebut syukur secara istilah? Syukur secara istilah mah nyaeta sorful abdi jami'i ma an amallahu bihi alaih minas sam'i wa ghairihi ila ma khuliqa li ajli. Ari syukur teh nyaeta molahkeun, molahkeun apa teu? Ngagunakeun, ngagerakeun. Ngagerakeunana. Ngagunakeunana, ngagerakeunana hiji hamba. Kana sakabeh perkara anu geus dijadikeun nikmat ku Allah, geus dinikmatkeun ku Allah ka manehna? Molahkeun sakabeh perkara anu geus dinikmatkeun ku Allah ka manehna? Can tamat, dipolahkeun mana tadi teh? Ilama khuliqol li ajlihi dipolahkeun kana perkara anu eta perkara diciptakeun teh jeukeur eta perkara. Paham teu nepi ka dieu? Henteu, pasti teu paham. Balikan deui. Syukur secara istilah teh nyaeta mempergunakeunana kanikmatan nu ku Allah geus diberekeun ka urang kana sesuatu sebagai peruntukannya. Contoh, Allah mere naon? Mere mata ka urang. Ieu mata diperuntukkan ku Allah jeukeur naon? Jeukeur ningali bujur lain, jeukeur ningali TikTok lain. Tapi untuk kebaikan. Ya, untuk kebaikan. Tah eta teh ngaranna syukur. Allah mere harta ka urang keur naon? Keur ditimbun, keur dipamer-pamer, keur memperkaya diri lain, tapi untuk jalan beribadah. Faham nepi ka dieu? Allah mere suku jeukeur naon? Allah mere urang akal jeukeur naon? Keur nipu batur lain. Keur menggapai ridho Allah. Kumaha wae carana nu manfaat? Allah mere leungeun ka urang keur naon? Keur nampiling batur lain. Keur ngetik anu teu pararubuh lain. Sok aya nu curhatnya curug jahat. Lain. Keur naon atuh? Keur sesuatu sesuai peruntukanana. Ieu leungeun diciptakeun ku Allah teh keur kebaikan. Keur melakukan semua hal-hal yang baik yang manfaat untuk dirinya, untuk orang lain. Jadi lamun seseorang tidak mengaplikasikan semua miliknya dengan peruntukannya, berarti seseorang teh henteu bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Allah mere sound system lain jeukeun organ, tapi jeukeur hadroh tanya. Mangdang ya. Geus mau dibahas. Mun emang dang bahas baik.
Faham nepi ka dieu, faham teu? Atuh lamun jelema make kopeah dina tuur. Eta kopeah peruntukanna di tuur lain. Lain berarti henteu syukur. Betul teu? Nepi ka dieu paham beureun. Pokona lobalah contoh-contoh nu sejen. Urang evaluasi deui ti mimiti. Saeutik ke ngaji mah nu penting berhasil, nu penting hasil. Naon anu disebut puji secara lugawi? TikTok, TikTok. A few minutes later. Sebong bom. Coba perwakilan seseorang anu otakna hirup. Nah kadro, syukur secara lugawi. Udah kadro heula, misalun. Ah. Yo. Ayo. Salah sih mayar kaing 50.000. Eh bro. Iya we heula. Syukur secara lugawi. Sersing heula. Mal aya. Hah, kantongan deh ah. Bakal lah. Anu pangkar pemuda pecinta selawat, syukur secara lugawi, hamdun secara lugawi. Hamdunlah, pantari hamdunlah. Hamdun secara lugawi teh nyaeta hamdun secara lugawi ialah memuji kepada seseorang atas kebaik, memuji kepada seseorang baik itu telah berbuat baik kepada kita atau tidak berbuat baik kepada kita tapi sikapnya layak dipuji. Eta puji secara lugawi. Puji secara istilahi. Ada yang bisa enggak? Puji secara istilahi. Puji secara istilahi adalah kumaha Pak Ahmad? Puji secara istilahi adalah suatu pekerjaan yang timbul sebagai bentuk mengagungkan zat yang sebagai bentuk mengagungkan sesuatu yang telah memberikan nikmat kepada kita, yang telah memberikan nikmat kepadanya. Eta ngaranna puji secara istilahi. Baik entah itu dengan ucapan, dengan kecintaan dalam hati atau dengan khidmat, atau dengan khidmat, dengan penghormatan. Faham meureun nepi ka dieu? Asa rada kumaha ieu malam ieu ngaji? Wah malam ieu ngajina berat Ustaz, ditanyaan saurang-saurang. Heh teu kitu kan teu bisa-bisa. Tuluy ayeuna syukur secara lugawi. Syukur secara lugawi adalah puji secara istilahi. Syukur secara istilahi. Hah? Pekerjaan yang tidak meminta imbalan. Apa? Syukur secara istilahi adalah perbuatan atau lain perbuatan atau nu lebih pas mah melakukannya seseorang molahkeun teh naon sih molahkeun nasorupkeun nasorupkeun teh naon molahkeun melakukannya mengarahkan menjadikan
Bertin jadi kieu. Allah teh pan mere mata ka urang, ieu mata teh nikmat. Tah mata teh kurang dilakukeuna teh dipergunakeuna teh oh mempergunakan. Mempergunakan. Dialokasikan, diaplikasikan. Jadi puji secara istilah itu nyata sorful abdi, mempergunakannya seorang hamba jami ma'an amallah, atau mempergunakannya seorang hamba atas segala sesuatu yang Allah berikan nikmat kepadanya, kepada peruntukannya, sesuai peruntukannya. Nah, sesuai lebih pas, sesuai fungsinya, bukan peruntukannya. Peruntukan, karena fungsi kan untuk melihat, jadi melihat eta fungsina. Ya. Orang balikannya evaluasi tim mimiti deui. Puji secara lugawi nyaeta memuji kepada sesuatu atas kebaikannya kepada kita ataupun tidak, tapi perbuatannya layak dipuji. Perbuatan Allah layak dipuji teu? Layak. Saha anu ngomong teu layak ayeuna? Wah, perbuatan Allah teu layak dipuji saha? Ngacung. Eta puji secara lugawi. Contoh, anu muji kepada sesuatu, sesuatu teh baik seseorang ataupun apa? Memuji kepada sesuatu atas perbuatan baiknya kepada kita, contoh. Silakan. Contoh, memuji seseorang karena telah diberi sesuatu, mulang tarima ku ucapan. Kedua, puji secara lugawi, anu kedua, puji secara